pom jalur angkot tak duduk, angkot ngebleduk tah. Di pom jalur ieu tah angkot ngebleduk. Bieu pisan ngisi langsung malam pret kabeh, kurung keneh tuh. Pamung-mung nih pesin-sin anjir. Hurungna gedean weh, seuneuna hurungna gedean bieu yeu. Ayo atuh, astagfirullahaladzim. Awas ah, power ah, hei. Gedean euy. Dipake ada. Pas ngobrol dulu lain langsung dieukeun ka langsung ngobrol. Pas saya